Anaking jimat awaking hidup kudu reueus hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amara hidup nu ngabalukarkeun kaduhung teu magih tungtung. Jalanan hirup ku handap asor ka papada manusia. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. Panon dina nempona, ceuli dina dedengeanana, letah tina ucapanana, leungeun tina cacabakanana, suku tina lalampahanana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu mata keraheut kana manah batur. Ngarah hidup hirup loba dulur akur jeung salembur. Anaking ulah poho, jaga riksa kaluhungan alam dunya. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunya teh pikeun diropea istuningkeun kahirupan hidup jeung papada umatna. Anaking jimat awaking ngajalanan hirup hurip di alam dunya teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup, bakal nincak kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidup ulah kutur, salawasna eling kanu Maha Agung, nyembah kanu Maha Kawasa, turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaking jimat awaking dina unggal renghap nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab pikeun anak-anakna ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan. Kajebaran pikeun pibekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunya. Omat anaking hidup kudu silih asah, silih asih, silih asuh, silih kalingakeun nyadiri, silih simbeuhnya kadeudeuh, deheuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paham, hamo nepi ka papaseaan. Anaking jimat awaking omat ieu pupujuh keur hirup hurip hidup salawasna. Bral anaking jalanan hirup hurip hidup sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia anu